Geuseuy Wendy mah ngajakan mau ucingan, mau ucing beneran. Geuseuy sia mah lah. Saya bubar dah. Siap gerak. Hadap kiri. Lempang. Wen kiri Wen, iya. Ay bener bener kiri ka dieu. Geus aing we kiri geus ayo geus mah. Balik ulin dahar deui ulin deui. Kejo, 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 kejo. Geus dah, ayo lanjut lah. Ini ngawadang. Tung. Eh, bleh, sama lempang aja repot lan lan lan. Lan. Tah, launan non wen wen. Gedeng dung. Ayo buka ieu lan solusi. Naon? Solusina bagus, jeung kesehatan oge. Naon? Pibotongon. Ayo dah orang Hirup si ada angin daang. Hei, kata mah pro demi kesehatan. Ajun ke padangan gitu sia. Lan, ayo lan. Ayo lah. Sehat lah. Geus sia ke padangan sing ka ieu sia. Kamangkaraan beuteung. Sia ke mana dong? Balik. Sama yang tinggal, geus aing balik lah. Di viral banyak kieu. Parasel banget di dia. Diganti antinna ya. Ah, pasal ngomong kapos lah. Nek ngarayu si Hansip ya, sedih. Masih enak kopi bukan. Bau ah kopi noh. Kapos ah, kopi teras keneh, karunya Hansip galau wae. Sapun kuan bere kopi maneh. Nek wae aing risi. Ya euy. Ah, daang. Bodoh amat, lapar mabok eh geus. Iki mau saungna. Santuy. Rek ieu mah pokona mah. Ting. Eh, Eh, wae ting, nambah keriting buka. Lain geus glowing dari mana ting? Geus glowing. Wae teh tadi. Hansip pada mana Hansip? Balik. Balik. Aduh. Kalau kene meureun meh acan boga gaji ting. Heeh, ngomong kalau Bade gaji ke bobungan urang. Atuh mau naikkeun. Mana main di di. Asal-asoran sudah penting we. Pang nanyakeun si Junet mah. Mana? Asal teh hadir-hadir Di penuh kamari teh ya. Oh, kamari, nu kamari di tengah jaga teh. Oh tuh. Udah ya. Udah ya. Tungguan, mau ke mana? Jelas atuh ada molor deui di ditu. Moal. Mek. Mek, angdahan comi yo. Lapar terus ucingan. Naon sih sia oleh tadi gogorowokan wae ngagandengan, hayang naon? Angdahan mi lapar. Tuh aya na gorobok geus disadiakeun tadi. Beuh. Nang nginum milen ieu. Heeh. Coba asan lah. Ngeunah. Enak euy. Ah, masih kunyuk datang nah, geus lapar ge. Ih. Mana gua? Lan oh lan hayu pepadangan. Hayu lan pepadangan. Lila sia Wendy aing nangguan. Geus bawa-bawa mok dang doang ge ribet aing lapar yo. Si dieu yo. Eh, tangan wae. Assalamualaikum. Bang Ned. Eh, Mang, kita kalian itu RT. RT naon ieu nya? Teuing gajian meureun. Oh, kedeungnya aing ganti baju lah nya. Oh. Oh, balik lah. Pernah gajian ieu heueuh. Iya keren yo. Aduh, kan ge gawe geus bere gaji yo. Aya naon we RT nya. Hei, ayo. Eh, ayo, bro. Emang ayam sih? Ya, bro, bisinan ieu manten, balik manten ya. Gajian. Bener sih, Ayo, bro, ayo. Kayak aing. Siap. Aing gajian aing nyantanya. Oh. Ayo, bukat. Yuk. Eh, eh. Jadi melihat hansip can garajihan. Eh, yo, hansip banyak kan yo. Hei, ka mana we, Nen? Nen. Aya naon teh? Yuk, kita. Diuk heula lah. Benerkeun tah kancing. Ih, Kolot-kolot make kancing. oh, orang saurang mayar gajihan yo. Gajihan. Buru urang. Kamari gawe sanggajihan. Oh iya. Hansip teh can dibere nu kamari. Poseran we can dibere gaji. Teh, Kunaon eta? Poseran. orang nak baik lah ya. Ka mana? Wan itu jadi kambing cowoknya tuh. Atuh nu ngobrol naon lah cicing wae. Eh, orang aya perlu lah. Iya, teu nyeleu fokus glowing kieu. Eh, fokus glowing. Teu nyeleu. Keren eta. Minta janda rupana. Eh, ulah tuh janda mah. Oh, balik Lah ya. Oh. Oh, kan lah, ayo, lah ya. Eh, si Kade. Oh. Nyawa tuh jalan ah. Eh, entah lah, di dieu teh. Fokus sendal saya di mana? Coba ya, weh. Nah, Oh, salah. Ayo, jalan ya. Ah. Apa sih? Bos, Eh, lamun mun minum. mohon teh. Kene ya, kene karek nang gitu ya. Ya, mohon. Minum, mohon, mohon. Relax, minum. Minum. Oh. Oh, tas kene China ho. Mantap tas mah gitu. Oh, Tenghar ieu mah. Teh ulah poho penting di nya, ronda. Siap. Tenang ke dibere gaji kebo. Siap wae. Siap wae. Bagus sih karak hansip ye, aing ye resep ye. Ah, kamalingan awas ada lagu ding kowe. Geus aing rek balik ke. Siap. Rek baliknya. Ya, Oh, mohon. eh penting aing arek kontrol di ka dieu. Ya, mohon. Mun sia eueuh awas ya. Siap. Yakeun kopina. Beuteung aing mah. Bergadang jangan bergadang kalau tiada artinya. Bergadang boleh saja kalau ada kopinya. Nah, kopi malah. Eh. Aduh. Eh, takis naon, sip. RT ieu pangsulang saha? Takis lah, sia kumaha di hantem ku maling teu bisa nangkis mah. Keur ku aing dijewer bieu. Heuh nya. Kumaha sia lamun di hantem ku maling teu bisa nangkis mah. Eh. Haju kumaha? Tangkis, kumaha dik polongo. Sip. Sia coba lamun ningali maling, udagna kumaha? Ya, asam udah mah kitu tah. Gampang. Lamun ieu lamun arek gelut ting maling nakola kumaha? Ah, kitu. Eh ulah ka aing naon sia mah. Eh, aduh. Hantem kieu. Eh, membukar eung amat alabatan leuweung we. ST parah. Cocok ya Bang jeung ngarampok. Emang semoga channel lah. Geus aing keur peuting geus ngintai. Kos aing teu bisa ilu ayeuna mah. Kunaon Bang? Aing aya urusan. Eh, abang mah aju lamun aing kayak beunang digebugan kumaha? Masuk aing geus dibere ilmu toke. Ih, heuh aing pokok. Eh, geus lah aing nyak sorangan atuh ari abang bung mah. Tuh aing agak sibuk ayeuna mah. Hampura we teu bisa ilu. Sesorangan we ayeuna mah. Oh, siap kayak hasil tenang store ka abang. Kudu teh mah store mah. Oke, siap. Oh, kopi-kopi acan nasib nya. Oh, nya kumaha ya? Keur lockdown ye urang di imah ge eueuh nanaon. Oh, kopi mah tunduhnya. Ronda ge. Seeng we kerok seeng. Eh, pahit seeng mah. Atuh ngopi bari nyeung janda anak hiji. Amis eta. Eh, eta mah emang amis gitu kan mah. Mingguring yuk, siap tuh. Siap. Nguriling we nya, bawa manggih kopi ya. Siap. Ya, nguriling ah. Tah, kitu engke bergadang. Siap, sip, siap. Oke lah, kitu mah. Jalan. Sia lewat sia Wen. Eleh wae mah Wen di main heuh. Tuduh dak eh. Kok bisa nyawa sih Pak RT urang Atuh kanyahoan lah matana sipit kitu mah moal kajeun geus ster ge. Lah Pak RT mah. Ini ka pos yuk. Kunaon maneh? Urang jaga kitu eh. Cenah rek nguliling. Tuh bari nguliling we urang mah lewat. Aing gratis ieu bego sia. Wen, balik dulu nya. Kemana Pak Kontrol RT? lah, kontrol. Oh, ngontrol. Lah, Lam, kontrol lah. Oh, hampura ya urang mau kopi-kopi acan. Oh, heeh. Urang lah mere kopi Wendy. Ada-adanya Pak RT. Hansip tah, bere kopi kudu namas, PL tunjuk.